Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereyeh deui. Mangga ah, urang kereyeh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngesian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggok ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya nyanggakeun koswara yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka ngenyi empat kawasna leuwih seukeut parasaanana. Manehna teu barang tanya kanu jadi salaki teh. Ngeuneuteup we nancep teu ngiceup-ngiceup. Bangun nu hayang ngajug-jugan kaayaan hatena Koswara. Ah, duit ka dinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana nganepi ka 40 poena maonah maot. Koswara jeung Nyi Empat ayana dicaringin teh. Saterusna mah manehna baralik deui ka Garut sakalian paijan Nyi Piah dibawa. Nyieun pindah. Imah mah cul we dikonci dipihapekeun ka tetanggana nu deukeut. Ingon-ingonan masih keneh aya dijualan kabeh. Sanggeus di Garut, Koswara teu buru-buru mikir rek usaha. Sanajan ku pasuma ditawaran deui oge supaya nuluykeun hanca pausahaanana bareto. Nyaeta dagang bodasan di pasar nu dina waktu ayeuna dijalankeun ku Udin. Koswara candaykeun nampa dumeh hayang heula reureuh pokna teh. Ongkoh horea memeh pek. Puguh aya tauna eureun tara dagang. Gestang tu, kana ngawaguna teh. Kahijina kitu, ari kaduana, pang-pang nama. Manehna ngarasa teu aman hate, keukeuh nyolok, kana hiji dosa. Anu keur manehna mah, sasat jadi hukuman. Mun acan lugina, atawa tacan disanghareupan teh. Lantaran, sok sanajan kumaha bae oge. Manehna kudu tanggung jawab kana sagala rupa perbuatanana anu geus kaliwat. Anu jadi biwirang batur ku kalakuan manehanana. Memang mun dipikir saliwat mah jeung ceuk jelema nu teu tanggung jawab. Naon hartina nginget-nginget dosa nu geus kalakonan. Tapi pikeun Koswara mah teu kitu. Manehna salawasna inget bae kana kalakuanana. Dina mangsa-mangsa Koswara kena cocoba. Nepi kamanehna poho kadirina pribadi. Digoda, dirobeda, ku kasarakahan. Kajurung, ku nafsu setan. Anu antukna leungit temah wadina. Sok sanajan eta panggawe dosa teh dilakukeun kuduaan. Tapi manehna henteu bisa ngalesotkeun kitu bae tanggung jawabna.
pikeun ngaluarkeun dosana tina pandangan umum jeung jenisna. Teh deui. Iwal ti kudu brubrak ka ditu ka dieu. Sok sanajan naon nu bakal karandapan mamalana. Da bohongan dosa tea. Sedeng mun manehna ngantep eta dosa kapada kaula nu tunggal makhluk Allah. Ceuk pamikirna ngandung harti teu nyaah kana badana sorangan. Da siksa mah tetep bakal kasorang. Kapan anu geus oge ku kosuara mah dianggap hiji hukuman anu tacan lubar. Jadi ku kitu ku kieu. Pamikirna kosuara mah kudu dibereskeun ku jalan kasadaran. Sangkan di dunya ulah aya gantar kakaitan. Anu matak ngaruksak turunan jeung bisa tobat di hampura dosa. Nu matak kosuara ngarasa teu aman hirup jeung ngarasa boga dosa nu kudu dibalitungkeun teh. Dumekeukeuh nyolok inget bae kana lalampahanana keur kana cocoba. Cocoba ka Nyi Dedeh anakna pasanu nu urang cangkuang tea. Lain ku gede duriat. Atawa hayang malikan deui carita bareto. Tapi sok ras inget kana laku lampahna bareto. Komo sanggeus meunang beja nu tetela. Yen Nyi Dedeh teh nepi ka ayeuna masih keneh tacan boga salaki. Geus tegwe dina hatena. Boa-boa. Pangna tacan boga salaki teh lantaran dosa aing. Manehna nepi ka ilang kahormatan dunyana. Birigidig. Kosuara ngadadak ngabirigidig. Kawas nu manggih ka reuwas atawa manggih ka sieun. Tapi reuwas kunaon, sieun kusaha. Ngan dirina pribadi nu ngarasakeun. Batur mah hamo nyaho nu nyana. Anging pangeran nu maha uninga. Ari rek nanyakeun ka bapana. Dumeh ceuk kipaki cenah. Pasanu ti heula kungsi nganjang ka bapana. Tapi heureun kuletah. Saban rek pok nyarita kosuara kudu bae teu jadi. Lantaran ngerasa kagok kunu jadi pamajikan. Sok sieun goreng temahna. Di dagoan sugan pasuma miheulaan mawa nyarita tina perkara Nyi Dedeh. Ih, lebeng henteu betus. Di dago-dago teh kalah ti lewo. Kawasna bae geus teu ingeteun-ingeteun acan. Rek dagdagan ulin kacangkuang, momo teu wani pisan. Sanajan kosuara geus kakoncara tukang wani kada demit tara mundur nyang hareupan musuh. Percaya kana pangabisana. Tapi tina perkara eta mah nu sarupa lapur kecing pisan. Hatena ciut peot. Tapi laun-laun mah kabingung jeung kahariwang kosuara teh teu burung manggih pijawabeunana. Dumeh kalawan teu disangka-sangka. Kurunyung teh palomri datang nganjang ka imahna. Mimiti mah barang breh. Kosuara kacida ngagebegna. Tina rumasa geus jendosa ka manehna bareto. Kungsi nandasa. Tapi barang mireungeuh budina palomri nu bear marah mai. Taya riuk-riuk bangun neundeun hate. Kosuara jadi teger hatena. Aturan pak, kumaha damang. Kosuara miheulaan. Teu tinggaleun ti budi manis nembongkeun yen hate manehna putih bersih taya gantar kakaitan sarta song ngajak sesalaman. Nuhun cep, berkah waktu ieu mah sangsulna cep. Walon palomri anu satulusna manehna nanyakeun kasehatan kosuara. Biasa adab nu kakara papanggih. Berkah pak, asa ku siseunan teneun bapa teh nyasab geuning. Kosuara nyerengeh. Ih, hoyong ameung we atuh cep. Salarasna mah bieu teh nguping wartos di pasar. Cenah cep ngkos parantos sumping. Nu teras we dibujeng sakantenan we hoyong tepang. Sumuhun pak. Tos aya dua sasih setengah mah. Mangga tulingih pak kalebet. Ih, geuning tos lami. Cek palomri beri catwe unggah
katepas nuturkeun pribumi. Gek diuk dina korsi pahareup-hareup jeung Koswara. Nyempat hideung naker nempo aya semah teh tekung silila atawa teu dititah deui. Kurunyung we nanggeuy baki dieusi cai enteh jeung lalawuhna. Sok-sok diteundeun dina meja. Nepangkeun ye pun bojo Pak. Ceuk Koswara kapalomri. Tuang Rai. Damang gitu Nyimas. Palomri nanya. Berkah sawang sulna. Walau nyimpat. Saya geris. Tuh sabara hiji kagungan putra teh. Palomri nanya. Nambah hiji. Walau nyimpat rengku. Tapi dareh deh mata kresep numawa nyarita. Istri pamagat Nyimas. Awe-awe Pak. Reos dewe Nyimas ka tukang. Nuluykeun hanca pagaweanana di dapur. Atuh Koswara jeung Palomri darbae ngawarangkong uplek naker. Mimitina mah. Palomri sasadu menta dihampura. Dumeh bareto kungsi neren-neren nyangka garong ka Koswara. Atuh Koswara nya kitu keneh. Beak-beak sasadu dumeh kungsi ngarogahalap Palomri. Nepi ka Koswara abur-aburan. Anu antukna ngalaman di panjara di Nusa Kambangan. Sajroning ngawangkong teh, Koswara ngarasa kaget. Dumeh Palomri tepisan-pisan nyabit-nyabit tina perkara kaayaan nyidedeh jeung pasanu. Padahal, kapan eta teh batur salemburna. Atuh Koswara cicing we teu wani nanyakeun. Ngan bati ngagremet we dina hate. Hayang di jalanan ku Palomri. Tapi didago-dago lebeng we. Malah nepi ka Palomri balik napisan. Perkara kayaan nyedeh mah luput teu kasabit-sabit. Kanca dangu sadayana. Samulangna Palomri. Koswara mah masih keneh ngajentul diuk dina korsi. Bari ngahuleng uleng kawas aya nu dilamunan. Tapi sakedeung-sakedeung awakna ngabirigidig saperti nu rasa tiris. Naatuh. Heuleut dua poe ti harita. Ari kurunyung teh pasanu datang. Bari nangkep budak awewe kira-kira umur 2 tahun. Kadatangan ku ieu mah teu wudu. Koswara gempur rampang-rempeng. Lantaran ceuk pamikirna moal pati-pati pasanu ngahaja nyampeurkeun. Lamun eueuh perluna anu penting. Turug-turug karasa pisan ku dirina. Manehna rumasa boga hutang bali tungkeuneun. Risi inggis soksin pasanu nagih. Ngabari tungken laku lampahna. Mangsa Koswara kena cocoba. Da memangna oge kitu. Bikin jalma nuboga karep hayang milampah jalan nulempang bener mah. Leuwih sieun ku gambaran-gambaran dosana. Nu teu weleh ngukuntit dina alam pikiranana. Numaha henteu baris menta pertanggungjawaban di akhir. Padahal, mun dipikir, saha pijalma eunana anu henteu hayang senang, hayang bagja. Sakumaha manusia anu kumelip pada ngudag-ngudag kasenangan jeung kabagjaan hirupna. Eta teh, kahayangna nurutkeun nafsuna. Tapi nu buktina, nu karasa mah, moal aya hiji jelema anu teu ngarasa susah da bongana hirup.
ari nu hirup teh misti ngaliwatan jeung ngalaman senang susah bagja cilaka seuri jeurik jeung saliana. Saha pijalma meunaanna hirupna hayang susah da kabeh-kabeh oge hayang senang jeung saha jelemana nu hayang paeh dina keur manggih kasenangan hirup. Kitu deui Koswara. Kapan hayang meunangkeun nyi empat teh hayang ngasaan kasenangan hirup. Tapi nu geus kapanggihna ka alaman ku dirina hirup teh loba susahna batan senangna. Sarta sabalikna nyimpat dibelaan nepi ka kagegeringanna hayang ngarangkep ka Koswara oge. Eta teh neangan kasenangan hirup da kunu ti heula mah sasat dinyenyeri. Tapi apan nu ka alamanna loba susahna loba ceurikna batan loba senangna jeung loba seurina. Hal ieu teh memang geus kitu kaayaanna hirup di alam dunya. Da bohongan kakurung ku kecap nyaeta satungtung hirup mah susah jeung senang teh pilih genti datangna tara salah mangsa babarengan tara pahili wanci. Malah Koswara oge dina mangsa keur cocoba. Da maksudna mah apan lain neangan cocoba lain neangan pikasusaheun pikabungaheun da hayang pinangih jeung kasenangan hatena. Anapruk kahadean jeung Nyi Dedeh. Kapan nyatirinya pisan? Mimitina abur-aburan. Nepi kangalaman di panjara teh. Kitu deui sabalikna Nyi Dedeh. Kahadean jeung Koswara teh nimbulkeun hal-hal anu aneh. Nu pikasusaheun, pikaeraeun. Anu samemehna mah suka seuri jauh tina basa pikasusaheun akhirna. Pasuma kabeneran keur aya. Malah nya pasuma pisan nu nyang hareupan pasanu teh. Da Koswara mah sanajan milu masa moan oge ukur ngajentul kawas tihul ngeluk tungkul. Bari hatena deg-degan ratug pinuh ku kapaur. Alah batan nyang hareupan mungkar wanakir. Mun geus mah. Geus leungit we. Ulat gagah pasemon jago teneng ludeng teh kakeung teh hepe peot teu beda we ti cucurut ka banjur cai mucit trid. Sanggeus ngobrol ngaler ngidul nu teh hartina ngan sakadar pamuka lawang pok pasanu nyaritakeun maksudna anu sabenerna pangna ngahaja datang nganjang ka pasuma. Mameh pok nyaritakeun hal-hal nu dikemu ti sajungna indit imahna. Pasanu rurut reret heula. Nya kitu deui Koswara. Ret deui kalawang panto. Dumeh sok ingis jol bae Nyi Empat pamajikanana. Hate Koswara ngerasa gimir, marmir. Dupi akang, emut keneh. Waktos kapungkur abdi ngadeus teh ka dieu. Pasanu ngasongkeun pananya ka pasuma. Oh, leres. Emut keneh pisan. Walon pasuma bari ngaret ka Koswara nu diuk gigireunana bari ngeluk. Tah, harita mah abdi teh mung ngawartoskeun ka akang. Yen antara Cep Engkos sareng pun anak Nyi Dedeh aya hubunganana. Namung abdi da teu paos ka pihatur jalaran jenisna nyaeta Cep Engkos teu acan sumping rupina mah kalunta-lunta. Pasanu neuteup Koswara bari ngusapan budak nu dilahuna. Laras kitu walon pasuma unggut-unggutan. Da teu aya hubungan naon-naon mung ukur kekenalan biasa. Koswara nyela ngayakeun panyanggah ti dituna mah. Ret ka pasanu. Ngareret deui ka budak nu keur dilahun. Sredet, seblak. Hatena jadi beuki motah. Jantungna beuki kerep tutunggulan. Jep deui nu nyarita teh jempling, lir gaang ka tincak.
kawas anu keur ngarawahan. Neangan picaritaeun anu sakira melapah gedang. Tapi mata kaharti maksudna, sedeng tina masing-masing awakna pada ngorolok kesang tiis mapai tonggong. Cepengkos. Pas anu yang harap ke Koswara ayo nama. Mamang mah sanes bade musik-musik ulamani. Ngobah-ngobah macan turu. Mung bade ngawak caken. Naon-naon nutos kajadian. Antara Cep Koswara sarang pun anak. Supados ulah mangen dina ati salalamina. Eta mah cenah bade ditampi atunya nuhun. Cenah teu ditampi. Asana teh abong deui. Pasanu tatag pisan nyaritana taya runagrandegna. Sakedapan Koswara rada ngahuleng kawas nu neangan pijawabeun. Sarta saterusna pok deui. Munda terumaos ngayakeun hubungan naon-naon abdi mah. Koswara keukeuh nolak. Dumeh ngarasa era kunu jadi bapa jeung ngarasa sieun we kunu jadi pamajikan upama seug ngadengeun. Cep engkos. Ceuk pasanu lirih. Sanggem mamang oge tadi ditampi nuhun teu ditampi abong deui. Namung peryogi mamang mermanakeun yen hasilna hubungan antara encep sareng dedeh teh aya buahna. Reg pasanu ngarandeg ayeuna mah beuirna ngadak-ngadak ngeleper tikorona ngagendok garing lok-lokan sareng Koswara tetenjoanana ngubeng kawas nu katuralengan rustras kajaman nugeus kalampa. Dupi buktosna Koswara siga nu nangtang tapi hatena mah marmir. Geura tingali mangga taliti awas-awas sangkan tetela pek geura tingali ku soca batin Cecep ieu nu dilahun ku mamang ayeuna putra saha. Iye buktosna. Pasanu daria pisan nyaritana. Kancadang lain dikieuna tingraranjugna Pasuma jeung Koswara harita. Barang adenge kateranganana pasanu teu beda we tinu keur cicing ngahneng meneng aya gelap ngabentar tengah poe ereng-erengan. Sajongjongan duanana ngaharuleng bari neuteup beungeut budak nuker dilahun ku pasanu. Mangga, mangga tingali Cep Engkos. Ditampi nuhun, teu ditampi asa abong deui. Leres kitu, ieu budak teh getih Cep Engkos. Pasanu nyarita deui. Dumeh Koswara kalah ka jongjon we ngahuleng miraga tineung. Cep Engkos. Ieu budak lahir gumelar ka dunya sanes kahayangna. Oge Cep Engkos moal kagungan raos bade midamel budak. Namung sakadar nganteur pangajak nafsu iseng nu karanjingan ku setan. Rasa mukaha. Nya rasa mukahana eta nu kenging cocoba ti Gusti. Dabungan urang lali katemah widi. Cenah Cep Engkos keukeuh teu rumaos, henteu sawios. Mungna kinten-kintenna moal ngaraos sedih ka di akhir upami engkena dina tos ageung. Manehna katatang ku teteng nanyakeun ka biangna. Mana bapa? Mana bapa? Sareng nu jadi bapana? Anu ngalantarankeun manehna lahir gumelar ka dunya kalah cicing teu malire. Temiro saya. Nah kinten-kintenna Cep Engkos moal ngaraos dosa. Upami ke di akhir ditagih hukumullah. Pasanu neuteup ka Koswara.
Koswara tetap tengah jawab. Panona anteng netep seket banget budak tengicep-ngicep. Tari gaib nu memang tibareto geus nganteng. Tapi ngalumbuk kusut tepuguh jujutanana. Ayeuna geus kitu kersana Gusti nu Maha Suci. Tari teh nganteng deui. Nepungkeun kadedeh ka asih nu can kungsi ngawujud. Lantaran kakara ayeuna tepungna. Saha nu salah dina ieu kajadian? Boh Koswara. Boh Nyi Dede. Dirina teu ngarasa salah. Ngan batina nu rumasa dosa. Bongan jadi jelema bodo ngumbar ting nafsu mentingkeun dirina pribadi. Bari maranehanana teu sadar. Ge nafsu baris nimbulkeun mamala. Dabongan hirup di alam rame. Mun Koswara jeung Nyi Dede. Pada bener mah. Pada bageur. Moal kitu kajadianana. Saha nu kudu disalahkeun? Saha nu kudu dibongankeun? Dabongan sorangan. Tapi sidik lahirna budak gumelar kadunya putih bersih teu boga dosa. Da nu nyieun dosana mah indung bapana. Tapi sok sanajan kitu, boh Koswara, boh Nyi Dede. Henteu boga maksud atawa niat nambahan dosa. Lantaran dina mangsa eta, maranehanana ngulas ngales madu dina biwirna anu beureum. Nya biwir nu ngucapkeun omongan-omongan aramis saamisna madu. Sakumaha anu geus jadi kailaharan sakumna manusa? Sopan santun biar budi kabatur teh. Dina ijiran keur kapentingan dirina pribadi. Kanca dangu sadayana. Nyimpat nepi ka kapidara. Dumeh maca guguritan. Tuluy ka gegeringan. Nepi ka dibelaan. Ninggalkeun sumitra. Demi cinta asihna. Demi ngudag kasenangan jeung Koswara. Henteu ngingetkeun. Yen sumitra anu gede duriat. Anu teu kacumponan syarat hirupna ku Nyi Empat. Ngabalukarkeun ancur hirupna. Lantaran Nyi Empat nafsu mentingkeun dirina pribadi. Kitu deui Koswara. Rela mere sarung jeung sangu kaempat. Anu saterusna dijejehkeun. Dibelaan nandang tunggara jeung nandang brangka. Lantaran demi cinta asihna. Demi ngudag kesenangan, nurutkeun kreteg hatena jeung nafsuna. Mentingkeun diri pribadi. Teu ngingetkeun. Yen empat keur dipihukum ku Sumitra, jeung Nyi Empat geus randa dua kali. Demi ngudag kesenanganana, Koswara teu ngingetkeun kana papatah inung bapana. Teu ngingetkeun Nyi Empat ngulupruk ngarangkul sukuna bari kanyenyerian. Lantaran manehna penting mentingkeun nafsu dirina pribadi. Nya kitu deui Nyi Dede. Ngarasa demi kepentingan Koswara. Nya eta jalma nu dipika cintana. Nepi ka kata lanjuran. Keur nyumponan cinta asihna. Manehna teu ngabalitungkeun kahormatan dirina. Lantaran nafsu mentingkeun dirina pribadi. Henteu inget yen awewe mah baris kakandungan. Da tadina oge nu diudagna kasenangan. Tapi akhirna susah nu kapanggih. Jung Koswara nangtung lalaunan nyampeurkeun budak nu keur dilahun. Teu tatapa sini deui. Gabrug budak teh dirangkul, dirawu. Tina lahunan pasanu nu jadi akina. Duh, teuing geulis, putra apa? Budak teh ku Koswara digalentor, bari dihujanan Cipanon. Kukitu teh ama tu saha nu teu nyaah ka anak sorangan. Da puguh getihna pribadi. Koswara sacara jalma nu tanggung jawab kana saga rupa laku lampahna. Jeung manehna yakin yen hal ieu teh
minangka balitungan hirupna dina ngoning gumelar di alam dunya anu keur disenghareupeunana. Ngadengin nu ribut-ribut ditepas, mateja jeung Nyi Empat anu ti tadi aya di dapur, ting torojol nyampeurkeun ka hareup. Teu kira-kira ngarasa kagetna, mireungeuh koswara keur ngagulang gaper budak awewe bari di hujanan Cipanon. Atuh, kapaksa harita keneh para lakwe kupasuma didongengkeun, dijojo pondokna. Teu perlu dikilungan, lantaran kapantihla oge Nyi Empat geus nyahuun. Yen alatanana pangna koswara unggah balewat tangan teh, sarta terus abur-aburan. Pokona mah koswara teh kagendam ku Nyi Dede. Ari tamat pasuma nerangkeun. Ari lengerak we Nyi Empat kapiuhan. Tegenah sedih nalangsa. Pagalo ngajadi hiji. Neumrag kana hatena nu memang kaayaanana keur lemah. Antukna Nyi Empat kapidara salila-lila. Digugulung ku sarerea. Kanca dangu sadayana, dua hate sama gaha, segala kejadian nutumi bak kamanusa, boh cilaka, boh senang atawa susah, eta teh lain ngan saukur kabeneran. Ngeunaan babasan milik teu pahili-hili, bagja teu paala-ala, tapi eta kabeh teu leupas tina kudrat irodatna Gusti nu maha kawasa, anu nyoko dina papasten hade goreng sakumaha nu kaunggal dina rukun iman nu kagenep. Hugu kusaliwat mah komo deui pikeun ngagugu nafsu purah ngarasula. Mun kitu mah hirup di dunya teh asa diwilah-wilah, pilih kasih tekurang-kurang, nu beunghar teu kapalang senangna. Sagala lubak libuk loba lebokeun. Salieuk beh. Rejeki bro di juru bro dipanto ngalayah di tengah imah. Atuh, disagigireunana tekurang-kurang deui jalma-jalma nu hirupna kokoro nyoso malarat rosa. Teu kapalang samsara balangsakna. Barang dahar samanggihna malah-malah. Sararena oge tinggal loler di emper-emper toko atawa di kolong-kolong jambatan. Tapi pikeun jalma-jalma muslim nu jiwana geus kapatri kurasa iman ka pangeran, geus teu dijieun helok deui. Sumawana jeung mata ngalunturkeun kayakinanana mah. Lantaran ieu kontradisi kahirupan teh. Sajabana tingan saukur mangrupa papais dunya malulu sajroning urang ngumbara. Oge dianggap hiji hikmah ti pangeran. Nu ngandung pelajaran sarta kawajiban. Nu memang geus jadi pancen pikeun dua pihakanana. Hirupna jugala senangah-nangah ning. Loba duit buncir leuit, bojo denok sawah ledok. Pendekna beunghar ku harta banda oge. Kudu beunghar hatena. Henteu leupas tina pancen kawajiban. Kudunya ah sarta heman kanu teu boga. Wedi asih ka pakir miskin mere mawe. Dina harti nulung kanu butuh nalang kanu sangsara kalawan ikhlas karena Allah.
Iya teh, lain gembar-gemborna jalma-jalma nu malarat. Malar ditulung, kabutuh na, dicumponan, kakurangan na. Supaya dipiasih kunu sugih, dipihaat kunu kaya. Tapi natrat, dauhanana pangeran, nuka unggal dina kitab suci Al-Quran, diantarana nandeskeun. Yen manusia, nuka itung takwa ka pangeran teh. Ya eta jalma-jalma nu daek ngadermakeun tina naon-naon nu memang geus dirijkikeun ka maranehanana. Atuh, pikeun jalma-jalma dina hirupna teu weleh dikukuntit ku singsarwa kakurangan jeung katebogaan. Alakonan sangsara lantaran malarat ku harta banda. Ieu oge henteu bisa leupas tina pancen kawajibanana. Nyaeta kudu sabar tawakal sarta ulah petot ikhtiar dina ngoning nyangga cocoba atawa ujian hirup ti pangeran nu maha kawasa. Ieu ngan sakadar gambaran tina soal-soal nu aya patula patalina jeung kawajiban si kaya jeung kawajibanana si miskin dina harti jihad kahirupan sapopoena. Anu dina hakikina mah teu beda we, masing-masing pada manggul pancen secara abdi Allah. Anu taat kana agamana, si kaya dicoba kaikhlasan hatena, ku jalan diwajibkeun zakat ka fakir miskin. Sedeng si miskin dicoba kateguhan imana, dina enggoning ngarandapan kasusah hirupna. Nya kitu deui dina soal nu ngeunaan bagja cilaka atawa suka dukana manusia. Ieu oge henteu bisa leupas tina ujian hirup. Nguji ipis atawa kandelna iman ka pangeran. Nah bener pangakuanana nu banjar iman Islam teh geus royog jeung buktina atawa ngan sakadar pupulasan wungkul. Muslim jeung mukmin anu sajati mah dina mireungeuh na papada kaula katarajang pancabaya geus moal kaleke deui tanpa komentar atawa ham-ham gancang we ngulurkeun leungeun panulungna boh nu mangrupa harta tanaga atawa pikiran nulung tanpa pamrih jauh tina malar kapuji ieu mah istuning karana Allah. Atuh nu katarajang tunggarana sanajan sakumaha hebatna ngarandapan bancang pakeu, moal nepi ka aral subaha ngarasula lantaran jiwana sadar yen ieu teh tayalian ngan sakadar cocoba ti pangeran. Anu sawajibna kudu disanghareupan ku hate sabar kalawan tabah. Percaya kana janji pangeran, moal nepi ka sulaya yen pitulung mantenna ngabarengan jalma-jalma anu sabar, moal aya hiji kakuatan jeung kakawasaan di alam dunya ieu nu bakal bisa ngarobah kana janjina pangeran anu natrat diebrehkeun dina Al-Qur'anul Karim. Aduh kanca, cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. I carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.